panggung bayaran. Kalau jamat rangen Ustadz jalan jamat tuh bikin amplop. Batak alhamdulillah, iya contoh yang baik kanggo sadayana, kanggo masyarakat, kanggo negara, kanggo muslimin wal muslimat. Lamun aya acara teh nabeh atanapi ngayakeun syukuran tablik akbar. Sakali deui tepuk tangan buat Kang Ujang sakeluarga. Cicing wae teu tau sutangan eta teh tepuk tangan deui. Jumper. Pamugi Pak Ujang cing jembar rezekina Pak Ujangnya. Amin. Wayah aya mobil red ka ditupan ieu ditinggal eta. Iklan eta. Bisi dek asup kan mobil eta tuh kosong. Abi mah lain ngaret nanti kali ibu ulah itu cenah. Pamugi sadayana ibunya nu hadir nu simkuring dipihormat nya. Payunun abdi ya ibu-ibu Brimob. Saha cina ustad ibu Brimob teh ibu-ibu barisan memburu barokah. Pemugi ibu cing panjang umurna. Ibu cing jembar rejekina. Ibu cing tiasa ka Mekah Madinah. Ibu didoakan suamina istrina cing bertambah. Ibu dek amin moal. Bapak-bapak dek amin moa. Amin. Bu, normalna ibu-ibu embung dicandung. Leres teu? Normalna bapak-bapak hayang nyandung. Jadi lamun ibu boga salaki keren nyandung teu hayang-hayang teuing berarti eta salaki teu nor. Kudu dibawa ka siat ceter. Eta. Mohon yeulik. Tapi da bapak lamun hayang nyandung teh nu meunang teh Bapak Ujang opat golongan meunang nyandung. Hiji anu meunang nyandung teh raja. Dua anu meunang nyandung teh konglomerat. Tilu anu meunang nyandung teh ustad. Nama kejebuan. Opat anu meunang nyandung teh ugelo. Jadi lamun bapak ustad lain konglomerat bukan raja lain hayang nyandung berarti bapak teh kan ini kira nengalir kadia teh sedayana cing jembar rezeki nanya salaki na cing hiji. Mengkosim kuring dipi hormat, yo ibu-ibu, anu belah kencangin abdi, di lebat, di luar, ibu-ibu Kolombus. Saat cina ustad, ibu Kolombus teh kelompok ibu-ibu pembungkus. Sabab acara can beres, es urat red kena kejo. Tapi alhamdulillah punya, cing sararehat urang dia nyapanya. Kemari mah, mingguan kamari abdi teh mojang. Ada iya kadia ningalina beuh. Iya kadia toh. Kan Pak Ujang teh acara ieu teh disiarkeun langsung tina Indosiar, Pak Ujang. Tuh kamerana tinggal tuh. Abdi kamari mingon kamari dakwah ka Lampung ka dieu. Abdi dakwah di daerah Ciwidey, teras ka Gunung Halu warga Saluyu lewat dieu tah. Masya Allah. Jalan teh geuningnya ka ditu mah leuweung. Kamu kamari mah Pojang. Abdi dakwah ka daerah Garut. Garut Bu, daerah teh lucu. Pojang. Aya lucuna teh eta daerah teh daerah Desa Sarkanjut. Iya Pojang. Asli gerasa taroskeun aya. Gayanya. Paling itu sa eta teh paling itu sa alitna teh namina teh Desa Sarkacang. Rasok kau jang. Ini di Garut, ayah di daerah leles Garut mah. Leles. Kapalih di itu searit Kanumora. Kanumora. Tapi ayah kau jang, ayah nanti daerah nu luar biasa lucu.
viral ayeuna teh Pojang. Viral dina TikTok, dina media sosial, viral luar biasa. Daerah Ciamis, daerah Lupoh, masyaallah. Pasir Henceut. Allahu Akbar. Eta nu marengaran. Rabbana ya Allah. Eta mah daerah eta. Ceuis daerah. Allahu Akbar. Pamulih sadayana cing sarareha cing jembar rejekina. Amin. Ya, sareng mobil khusus kapun lancep Bapak RT Yan. Bapak RT Yayan nya. Masyaallah mun ayana naon teh sok kontak kontak ka abdi. Pamugi Kang Yayan, Bapak RT Yayan cing jembar rejekina sehat salirana. Amin. Da abdi mah sok nyaah ka RT teh Bu. Tiap RT nu di Indonesia abdi mah nyaah. Sabab RT teh sok katemeuleuhan. Sok leres de RTT singkatan Bapak RTT riuh terus butuh birokrasi tanda tangan lumpat ka RT tatangga jeung tatangga pasea anu ngakurkeun randa hamil eueuh bapaan lumpat ka BLT teu kabagi nyalahkeun ka RT maka sok khawatir RT di Indonesia masuk pada regang. Patak cing panjang umur Bapak RT ah. Bu, abdi moal panjang-panjang. Abdi moal lami sabab ieu abdi tos beres di dieu teras ka Ciwidey. Da saur pun guru den cenah lamun lamun naos tuh ada mobil dia ditinggalin mah tuh. Ayeuna tuh aya nu ngaliwat ka di jeret. Bu, abdi ngaos mal panjang-panjang. Da saun pun guru lamun ngaos di pondok sareng ngaos di panggung kedah bentan. Di pondok mah cenah ulah lamun ngaji di pondok mah syaratna nyiar ilmu teh kedah tulul jaman. Tul teh panjang, jaman teh waktu. Makana gering diurang di ditu aya jalan tul, berarti eta jalan nu panjang. Tol. Han ku sabab eta jalan dijieuna ku lalaki jadi jalan. Mun dijieuna ku awewe jadi jalan. Jar urang kitu ieu. Serius nyebutnya, Bu. Ibu anu hadir tina ieu tempat sadayana bade niat naon bae. Ibu bade niat tolab ilmu, bade niat naon bae, ngaos kana ieu tempat sadayana dosa-dosana tos dihampura ku Allah. Bade eta deuk niat ngaji, bade eta deuk niat naon bae hadir kana ieu tempat, maka ibu bapak sadayana dosa-dosana dihampura ku Allah. Da ari ngaos teh kasepuhan rupi-rupi. Ngaos teh kan saur urang meninggal mah aya opat rupa. Hiji ngaji teh ngaji japati. Naon cina ustad ngaji japati teh ngaji di mana-mana aya nu nyamper daek ngaji. Eueuh anu nyamper teu daek ngaji. Cicing we. Aya batur daek ngaji. Keur mah jaman ayeuna mah awewe teh loba otewe-otewean. Sok tingali eceuk resep kene ka ulin atawa resep kene ngaji. Ari ieu sok aya rutinan tara? Aya. Sok hadir tara? Tara. Lah ditu jempling tah. Tara tah. Deuk ngajawab tara daerah. Deuk ngajawab osok da tara. Akhirna ngajawabna teh tar sok. Aya tara aya? Sok. Ngaji teh aya ngaji japati di mana aya batur daek ka pangajian. Lagu eueuh batur. Malas ngaji na eta ngaji japati. Dua ngaji teh aya ngaji padati. Naon cenah ngaji padati Bapak Ujang? Ngaji padati teh di mana-mana loba dahareun, di mana-mana loba pacokeun, di mana-mana loba tuangan daek ngaji. Lamun eueuh kadaharan eueuh pacokeun teu daek ngaji. Eta ngan saukur ngaji padati. Tilu aya deui cenah kasepuhan ngaji nate ngaji kunti. Naon cenah ngaji kunti teh? Ngaji ngan teu diamalkeun naon rupi anu didugikeun.
Taro. Cek ustad teh, ibu-ibu. Ibu teh kedah taat ka salaki. Ibu teh kedah ngamulyakeun ka salaki. Bu, kade lamun uih di pangaosan, angkat ka pangaosan, ibu teh kudu suntangan ka salaki. Osok kitu tara? Tara. Sepakat tara. Bu, dangukeun ieu. Sing sajalma anu nyium leungeun salaki. Gitu. Ustaz, leungeun salaki abdi mah bau-bau colotok kuda. Bu, mulyakeun salaki. Sing sajalma istri anu nyium leungeun salaki. Bu, nyium leungeun salaki. Bu. Ada ngojol tuh. Nyium leungeun salaki niat karena Allah nyium hungkul leungeun salaki maka eta istri sami ejeng nyium Hajar Aswad. Cium leungeun salaki keun bae bocorotok kuda oge. Cium leungeun salaki sami jeung nyium Hajar Aswad. Punten Bapak kasepuhan di Bandung Barat hoyong angkat ka Mekah kedah ngantosan 13 tahun hajian 13 tahun bari lamun tos di Mekah teh can tangtu bisa nyium Hajar Aswad. Ieu mah Hajar Aswad nu aya di imah we cium mata bo balik ti dieu yu rontok leungeun salaki cium leungeun salaki mangka bayang salaki agebegna jiga mah. Cek salaki teh keur ngajapa pangkieu eta. Buru dirontok. Kabayang salaki agebegna kieu tah. Ari siap kunaon cen tah? Balik ngaji kasurupan sia. Cium leungeun salaki, Bu. Masya Allah. Rawe salaki nu mah eceuk samata. Sok aplikasikeun kahirupan urang ka salaki. Salaki teh Bu. Bu, salaki uih damel. Da janten awe mah babari Bu hayang lebet ka surga teh. Gampang istri hayang lebet ka surga. Cukup opat perkara tak amalkeun. Hiji salat 5 waktu. 2 puasa dina bulan Ramadan. 3 taat ka salaki. 4 jaga nama baik salaki. Salaki balik gawe sok ueuceut teh atuh siapkeun caina. Osok kitu tara? Tara. Osok kitu tara? Tara. Lah dieu osok kan saurang. Sok salaki teh ku bapanya, Pak. Bapak teh capek namanya. Uih didamel gitunya. Uih ditani. Uih di kebon. Capek. Capek. Hoyong teh disiapkeun cai. Hoyong. Tuh dikikeun. Bapak-bapak teh tos capek. Cai. Uih. Cai. Cai siap bapana. Tah cai. Alhamdulillah. Panas bet. Siapkan cai kang salaki, mere cai ka salaki maka eta istri sami ejeung puasa sataun campleng. Biasa dibuka kira kita ukur dulu jen. Pernah teu puasa sataun campleng? Pernah teu? Iya nu aya di imah salaki siapkan cai. Cai kopi? Cai wungkul. Baik teu nanaon. Bapak ieu cai wungkul. Cek si bapak itu mah teu rido. Cek si pamajikan ieu teh kacida sia resiko ka dapur ku 1000. Allahu Akbar. Muliakeun salaki, gampang istri hayang lebet ka surga. Pak, awewe mah hayang asup ka surga, 8 panto surga, sok tah urang meninggali, mangga asup ka surga di panto anu mana wae. Muliakeun salaki.
awewe mah gampang hayang asup ka surga teh. Ya iya, Bu. Anu teu boga salaki. Rana belah mana diukna? Belah mana? Mun bisa mah Rana teh ulah nini-nini le. Pi. Penta nomor WA Rapi. Alhamdulillah. Iya, santri abdi bilip minat. Yuswana 20 tahun. Nah, ke punten, ya, bilih ayah Randa ini punten. Bilih ayah berita viral. Santri ustad jalan-jalan meninggal karena mengkonsumsi susu kadaluarsa. Menang abdi matu bar rumah kabehnya. Cingsa jalma anu ngahajirkan kabunga kabatun maka eta jalma leuwih leuwih utama tinimah ibadah 60 tahun tuh tempok tingali itu sareuni ibu hayang lebet ka surga hayang naik harkat darajat teu bu hayang da hayang da ibu teh kan boga budak tuh boga budak leutik tuh tinggal keli ais disusuan kalawan pinuh rasa cinta disusuan Masya Allah disusuan tina sakenyot nate ibu di akhirat ngangkat 1000 derajat tina sakenyot coba lamun 2 kenyot sok gera etang sok usadayana nyot 1000 sok etang nyot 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 tuhnya luar biasa sakenyot nah 1000 tadi sabar nyot nyot tinggal bapari awewe mah yang lebet ke surga ningkat harkat darajatna eta kerek nyusuan budakna komo bapana ku bapakna mah geus mah disusuan tamah dicook gampang lebet ke surga tapi deui punten bu ibu ibu seseorang ge penghuni neraka teh awewe sabab awewe ayeuna mah suara rami so tinggal aya tina media sosial aya aplikasi TikTok TikTok tuh anu sok buka TikTok mah apal sok tempo tina media sosial punten bapak kasepuhan hoyong dosa tina soca gampil tinggal buka HP ayak gening sok tinggal awewe terjaman enama suara rani hente nugelis wae nini oge tinggal terus juga joget kegituan leheng lamun gelis leheng lamun awakna mulus hapur parat nepi kabujur Allahu Akbar pantes pak bu lolobana penghuni neraka teh awewe sabab awewe jaman ayeuna geus suara rani sok punten bu abdi umur 30 tahun teu wani abdi ka kota mau jang ka kota abdi teu wani nganggo kolor tapi sok tinggal ayeuna di kota komo dinten mingon sararenam ibu-ibu marake celana sakieu Masya Allah nya ari cek awama cek bapak-bapak biasa mah cuci mata coba saur ustad jeung santri jeung kiai ditingali dosa teu ditingali lebar akhirna begitu ditingali teh astagfirullahaladzim alhamdulillah lara siapanya ibu-ibu senam weh sarenam make laon calana anu jingging naon anu jiga pabrik tahu kahujanan ibu-ibu senam di ditu mah catu dua di tukang teh aya aki-aki kena lajo catu dua cek aki-aki di enam Allahu Akbar gitu di kota mapa tinggal seueur awewe anu ngawanikeun orat gampang baju di baju tapi jiga anu teu di baju
make carana tapi awak katinggal lekukan anak. Sok tinggal. Ongkoh di carana tapi bodi nanti katinggal. Dak abdi mah cek abdi kitu dek ditingali dosa. Teu ditingali parang alus. Sok taros yeuh Mang Ujang kesepuhan Mang Ujang. Lamun ningali bujur anu gede payunan Mang Ujang dek ngabalir atau ditek ditingali abalir atau tingali tuluy. Tingali tuluy. Normal. Mang Ujang teh masya astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Kan lebah nama alhamdulillah. Cek Mang Ujang teh eta bujur gede naon usina nya. Allahu akbar. Seueur awewe anu lebet ka neraka, seseueur nama penghuni neraka teh awewe. Bapak-bapak mah saeutik. Untung urang mah lalaki nya banyak, awewe lain awewe nya banyak, lalaki. Loba nama awewe. Sok tingali. Geulis tu geulis nama. Panona alus irung alus biwir alus. Ditempot di sisi tinggi gigir meni mulus. Ngan hanjak kal kalakuanana jiga. Kan juga setan akan dia. Allahu akbar. Kade titip tah awewe seueur di neraka seueurna awewe jeung dina deung ka surga oge awewe babari. Makana eta aplikasikeun ngaji teh ulah ngaji kunti. Ngaji teh kudu ngaji tah nu kaopat ngajina ngaji sajati. Ngaji sajati eta teh kumaha setiap anu didugikeun ku urang diamalkeun. Eta ngaji sajati. Deuk hujan odok awah batur odok awah daharen tapi dah ngaji nate ngaji sajati ngaji weh ayah di dia nu kitu ayah di nu kitu bersyukur nah, ngaji sajati teras ieu teh ya tina wengi ayeuna bapak Ujang teh di sepitan nyepitan bapak Ujang teh nyepitan. Cep saha nami teh putra teh? Ceprio. Ceprio doakeun Ceprio cing janten murang kali anu saleh. Ceprio cing janten murang kali anu sukses dunyana sareng akhiratna. Eta Ceprio cing janten kebanggaan orang tuana engke di akhirat. Cing janten pembela keluargana, cing janten manfaat ke keluargana, kanggo masyarakat, kadituna cing manfaat kanggo negara, cing janten bebela anu tiasa nganter kolotna ka surga nu abadi. Amin. Tapi ieu titip, Bu. Abdi mah moal panjang-panjang sakedik we. Bab khitan. Bapak Ujang titip ka murangkali. Murangkali teh aya anu nyilakakeun jeng ayah anu ngabela adek ya boga budak teh ayah anu nyilakakeun jeng ayah anu ngabela nu nyilakakeun jika kumaha pan ayeuna aya tina TV naon gening tah gagayaan make mobil alus make motor alus saha anakna dirjen pajak nenggelan budak leutik nepikeun ka bapana terciduk ku KPK. Eta budak nyilakakeun teu di dunyana geus nyilakakeun komo di akhirat. Pamugi ibu sadayana cing gaduh murang kali anu saleh tur saleha. Amin. Jeung eta titip Bapak Ujang murang kali oge tiasa ngabela. Bapak boga murang kali nya. Boga murang kali saleh ngabela dunia jeung akhiratna. Contoh. Bapak teh boga murang kali saleh tilu. Lalaki hungkul. Soleh tilu, tiluanana teh di kapasantrenkeun, bisa ngaji. Bisa ngaji. Budak anu tilu eta bapak nalika sakarat ulah hariwang ku budak tilu anu eta budak bisa ngaji, budak diasupkeun ka pasantren, budak anu tilu bakal ngabela ka bapak. Sok cirikeun. Bapak kang sakarat engkak-engkakan datang budak anu bungsu ti pasantren. Bapak nak cenah itu nuju sakarat nuju damang datang budak anu bungsu di pasantren. Uluh bapak
nuju sakarat, nuju repot. Buru-buru nyokot cai wudu, diuk sisian bapana, ngaji Quran. Yasin wal Quranil Hakim, innaka laminal mursalin, budak anu bungsu. Ditelepon budak anu kadua tuh bapana ke repot, datang budak anu kadua ti pasantren. Budak anu kadua ti pasantren buru-buru nyokot cai wudu, diuk sisian bapana anu ke sakarat. Maca surat Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insanu 'allamahul bayan. Ngaji Qur'an. Datang deui budak anu cikal ti pasantren, datang nyokot cai wudu, diuk sisin bapa anu ke sakarat. Bapa na teh bapa sok ngarane ka abdi, bapa tuturkeun naon anu diciucapkeun ku abdi. Bapa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hos maot. Eta bapana maot diantarkan ku kalimat toyibah anu keluar tina bibir budak-budakna. Eta bapana dijajapkan ku 70,000 malaikat kusaba budak bisa ngaji boga budak anu soleh. Hayang kitu geus bisa ngaji can budak aja. Eta masalahna. Hayang-hayang arika budak teu diritah ngaji. Hayang buka budak soleh. Di kita ngaji teh budak kecil. Aya pengajian di dia. Aya. Belah mana? Aya guruna. Aya. Mana guruna? Di mana guruna? Bapak Ustaz ya. Ah, ye, mau ambil pedalkeun ye. Nyamukeun. Aya budak terus sabar tahun Yuswana. Anu aya di Sumatang. 7 tahun. Kade titip ya, abdi bade, ya mah abdi mah ngomong mah langsung mah ya. Bapak Ustaz, ari budak santri punten imah jujur jawabna. Ari ku indungna ngaji teh nyapekeun teu. Jujur Pak Ustaz, di nyapekeun teu. Doraka seta. Doraka ngabejaan eta. Ibu, ibu dangukeun. Ieu dangukeun. Ibu boga budak teu dititipkeun ka guru ngajina. Boga budak teu dititipkeun ka guru ngajina, punten Bu, ari jaman ayeuna mah punten Pak Ustaz. Jaman ayeuna bapa, mama, abdi cenah ieu les bahasa Inggris 200,000 golosor. Les bahasa Indonesia 200,000 golosor. Res komputer 500,000 golosor. Lagu weh cek budakna. Bapa, mama, saur bapak ustad ieu cenah kanggo listrik, kanggo naos 20,000 sabulaneun bejakeun ka ustad angke sakalikeun sataunan. Itu nya larasnya. Sataunan. Makana punten abdi mah karunya ka ustad-ustad anu teu abdi di ditu. Ustad-ustadnya baregang teh Bu. Naha baregang ngadaharan wae ikhlas. Hayang ngarokok meuleuman curug sorangan. Punten Bu. Ibu boga budak teu dititipkeun ka guru ngajina, teu ijab kabul ka guru ngajina, teu dititipkeun welah kitu. Ari pek teh ku guru ngajina teh diwara, dididik, nepikeun ka budak eta pintar, nepikeun ka budak eta bisa ibadah, nepikeun ka budak eta soleh, kadituna eta budak bisa asup ka surga, jasana diajarkeun dididik ku guruna. Asup ka surga, eta budak moal bisa nulungan ibu. Moal bisa nyapaatan kolotna, sebab naon ibu, bapa, eueuh ijab kabul ka guru ngajina. Moal bisa nulungan sieta. Mata oma mulai isuk, yuk urang demo Pak Ustaz. Datangan Pak Ustaz. Berbondong-bondong isuk datang Pak Ustaz. Sana meta Pak. Isukan Pak Ustaz Nurman. Isukan datang mawa beas tilu karung. Assalamualaikum Pak Nurman. Aya naon Cai Mas? Aya nu ngaran Imas. Sorry Mas. Aya naon Cai Mas? Ieu Panurman ieu teh ya duh. Naon?
Iya, abi teh ya wong itu dicari osan ku Ustaz nu kaset ya. Lu mana? Wong itu diulang ku Pak Ujang eta ya. Saurna teh saur Ustaz anu wengi, Pak Ustaz Nurman. Gening cina budak abdi teh moal bisa nulungan abdi. Lamun abdi eueuh ijab kabul ka Pak Ustaz Nurman. Abdi teh rumah sa Pak Ustaz Nurman. Abdi jelema bodoh, abdi eueuh pangabisa, abdi jelema belet. Tapi abdi teh hayang we Pak Ustaz Nurman, hayang asup ka surga ditulungan ku budak abdi anu mana budak abdi ayeuna diajarkeun naos ku Ustaz Nurman. Tah di ayeuna abdi hayang dibela ku budak abdi di akhirat, abdi hayang dibela ku budak abdi hayang dituntun ka surga, abdi rumasa jelema loba dosa, abdi maboga aset, abdi boga tabungan, boga budak anu soleh anu mana eta diajarkeun naos ku Pak Nurman. Ti menit ayeuna, ti detik ayeuna abdi nitipkeun budak abdi ka Pak Ustaz Nurman. Tah Pak Ustaz Nurman aya beas 4 kintal sabulaneun. Oh, cak Ustaz Nurman teh alhamdulillah. Hanya we bias hungkul. Bilaku moal make deungeuna. Oh, nganggo deungeuna Pak Ustaz. Siap. 4 juta sabulaneun. Ajib teu kana tos kitu. Cai Mas, ajib teu? Ajib teu? Jocer Pak Ustaz Nurman teh Cai Mas atuh cenah. Aya cenah beas deungeuna aya da. Naon eta Pak Nurman? Rokok. Siap rokona. 4 dus sabulaneun. Sumangat tang hareup hajina. Ya, bosannya sumangat. Weh, saking ku sumangat maghrib. Alif. Kadenge saeutikeun. Ba efek beas obat karung. Ba kadenge saeutikeun. Efek duit 4 juta sebulan. Ta! Bener tah gunung.